Rahim ngawiti ingsun kalawan nyebut asmaning Allah kang ora ing dalam dunya tur kang welas asih ing dalam akhirat balaka. Teraskeun deui urang dina kitab Daqaiqul Akhbar. Kamari diceritakeun dina proses sebelum Allah ciptakeun makhluk, sebelum Allah ciptakeun planet, sebelum Allah ciptakeun alam jagat raya. Ternyata Allah terlebih dahulu ciptakan Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masa prosesnya jauh, masih kena jauh. Dina proses Nur Muhammad dirinya ku Gusti Allah dibentuk ruhna Nabi Muhammad. Ternyata para nabi pun dicipta daripada sinar ruhnya Nabi Muhammad. Umat-umat nabi-nabinya para nabi pun dicipta dari nabinya sendiri. Jadi Nabi Muhammad teh jadi pokok utama, asal muasal dina masalah kehidupan. Terus beres jauh caritaan orang kamari dina mengenai tentang ruh, mengenai tentang sinar Nur Muhammad. Jauh keneh di zaman ajali Demi Allah ciptakeun rupa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana eta rupana sami percis seperti rupa anu keur di dunia. Itu beda jauh, gampangna, pangajegna dan lain sebagainya. Summa khalaqana dilan minal aqiqil ahmari yura zahiruhu min batinihi. Summa khalaqa suratu Muhammad alaihi salatu wassalam ka surati fid dunya. Allah ciptakeun nyaeta hiji lampu anu mana lampuna teh terbuat tina permata anu warna beureum, anu mana yura zahiruhu min batinihi. Eta lampu teh tiasa katingali, lamun keur ditingali di luar teh katingali di jerona. Begitu pula nu di jero bisa ningali di luar, tegasna tembus pandang. Gang ibarat berenang lampu parto, emang patroma berenang kira-kira. Jadi kugus dalah dicipta teh lampu tadi teh ya. Tina inten mutiara anu warna ber. Summa khalaqa suratu Muhammadin alaihi salam ka surati fid dunya. Terasa entosna Allah ciptakeun nyaeta hiji lampu. Allah ciptakeun rupanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti rupanya ketika di dunia. Jadi ini kan masih jauh, masa zamannya belum diciptakan alam, belum diciptakan para nabi dan rasul, belum diciptakan makhluk-makhluk yang lainnya. Tetapi Allah sudah ciptakan rupa dari ruhnya Nabi Muhammad seperti rupanya Nabi ketika sudah ada di dalam dunia. Jadi rupanya persis sama jeung rupana kanjeng Nabi keur patos di dunia. Terus diciptakan rupana kanjeng Nabi summa ta'ala fi hadzal qanatili. Maka Gusti Allah nyimpen kana rupana ruh Muhammad fi hadzal qanatili nyaeta asup kalebat jero lampu. Jadi ibaratnya ruhna rupana kanjeng Nabi diasupkeun kana hiji lampu. Anu tadi lampuna terbuat tina inten mutiara warna beureum, anu tembus pandang katingali di luar ka jero, di jero bisa ningali ka luar. Gitu. Dilebatkeun kana lampu tadi teh rupa pangajegna kanjeng Nabi ibarat seperti rupana keur aya di dunia. Anu mana faqama fihi ka qiyamihi fi sholati. Eta kanjeng Nabi ketika di jero lampu tadi teh koma ngadet
Lir ibarat seperti ngadegna Kanjeng Nabi fi sholati dina adeg-adegan keur salat. Allahu akbar, dua orang kenang tung salat bae Kanjeng Nabi eta keur di jero lampu teh posisina kitu. Summa tobat arwahul anbiya'i haula nuri Muhammadin alaihi salam. Maka selanjutnya tos diasupkan rupa rohnya Nabi Muhammad kana eta lampu. Posisi pangajeutna nyaeta keur berdiri tegak. Nembe dirinya ruh-ruhna para nabi. Tawab saider-iderna eta lampu anu aya lampu dia di dalamna aya nur, aya sinar, aya ruhna rupana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngulilingan lampu kata para ruhna para nabi yang jumlahnya para nabi menurut ulama dikatakan jumlah para nabi 124.000 nabi dan rasul 313 rasul. Tawaf sadayana ngulilingan jadi ibarat tuang tawaf dina Ka'bah kayak gitu. Tawaf dirinya fasabihu wa halilu miqdara mi'ati alfi sanatin. Tawaf dirinya para malaikat teh bari maca tasbih sareng maca tahlil miqdara mi'ati alfi sanatin dina ukuran lamina 100.000 tahun. Masya Allah. Para ruhna nabi sadayana maca tahlil, ay maca tahlil, maca tasbih subhanallah, maca tahlil la ilaha illallah. Salamina nyaeta mi'ati alfi sanah 100.000 tahun. Summa amarallahu ta'ala kullal arwahi liyanzuru fanadharu ilaiha. Maka sesudahnya para anak arwahnya Nabi tawaf melilingi itu lampu yang ada lampu di dalamnya itu rupa ruhnya Nabi Muhammad. Salilana 100.000 tahun maca tahlil sareng maca tasbih. Summa amarallahu ta'ala nembe Gusti Allah marentahkeun kullal arwahi dina setiap-tiap ruh liang zuru ilaiha biwarang ningali sadayana ruh ilaiha kana eta lampu anu mana di jero lampu aya rupa nurna Muhammad. Panazaro ilaiha maka sadayana ruh lain ruh para nabi bae melainkan ruhna umat-umat nabi nu sanesna sadayana ruh-ruh. Samada urang mungkin pada waktu dina zaman ajal itu ya. Eta sadayana dipiwarang ningali kana lampu tadi teh ya. Ku Gusti Allah unzuru ilaiha tingali kaditu tingali cek Gusti Allah arang jeung salingan tingali kana teh lampu. Maka sadayana ruh-ruh teh tiru para nabi umat-umat nabi terdahulu pun sampai ke mungkin kita sebagai ruhnya umat dari umat Nabi Muhammad ningali karena rupa na Kanjeng Nabi anu posisina keur nangtung anu posisina keur tekap berdiri dina jero lampu tadi teh ningali sadayana. Ngan cuma ningalina aya anu ningali ngan saukur sebagian anggotana doang. Teu sadayana katingali. Gitu. Faminhum man ra'a rasahu fasara khalifatan wa sultanan bainal khalaiki. Dari sadayana para ruh aya deui ruh anu ningali kana rupana baginda Nabi ngeun saukur anu katingali ku matana nyaeta sirahna Kanjeng Nabi doang. Aya ngeun saukur ningali sirahna Kanjeng Nabi doang. Eta dina lampu teh kitu. Fasara khalifatan wa sultanan bainal khalaiki ternyata eta si jalmi keur di zaman arwah kitu
lamun keur ningali kana sirahna Kanjeng Nabi eta ke di dunya na bakal dijadikeun ku Gusti Allah khalifah, seorang khalifah wa sultanan jeung seorang sultan mina khalaiki dina mang pirang-pirang makhluk. Mungkin punten seperti Bapak Jokowi mungkin pada waktu di zaman arwah tersebut pernah melihat kepalanya baginda Nabi, mungkin jadilah presiden sampai sekarang. Maka tidak ada yang gak mungkin menurut kehendak Allah. Doang tadi itu ya, anu kurang teu dimungkinkan jadi sultan. Ternyata kemungkinan pada waktu itu pernah melihat kepalanya Kanjeng Rasul. Aya jadi sultan, aya jadi raja pada zaman kerajaan. Padahal mah seueur anu hayang jadi raja, mun kunaon cenah ieu mah raja ieu cara jadi. Padahal mah saingan seueur. Pada tadi teh sudah kehendak Allah. Pada zaman waktu itu dia pernah melihat daripada sirahnya Kanjeng Nabi. Maka jadilah dia di dunianya yaitu menjadi sultan atau jadi khalifah, pemimpin bagi keseluruhan global tingkat negara. Jadi khalifah, sultan itu tingkatnya tingkat global, tingkat negara. Lain RT, acah RT mah kaharep doang ya. Teaching RT. Wa minhum man ra'a jabatu fasara amiran adilan. Aya deui sebagian arwah-arwah pada waktu itu melihat ngan saukur melihat jabhat. Ngan saukur melihatnya eta tarang keningna Kanjeng Nabi saja. Teu ningali nu sanes ngan saukur ningali kening Kanjeng Nabi doang. Dina zaman arwah teh ya. Maka pasoro amiron adilan sejalmi teh anu ningali ngan saukur keningna Kanjeng Nabi akan menjadi seorang pemimpin yang adil. Masya Allah. Nah kitu bae tingali urang ya pemimpin dia adil, Masya Allah. Ternyata karena husnuzon kita yang sudah mengaji kitab ini mungkin Bapak cari seorang pemimpin di desa Surakarta, mungkin dulunya pernah melihat kening tarangna Kanjeng Nabi saja. Jadi pemimpin anu adil. Ningali deui kana pemimpin anu teu adil berarti eta mah keur zaman arwahna teu ningali keningnya Kanjeng Nabi gitu. Wa minhum man ra'a ainahu fasara hafizal kalamillahi ta'ala. Aya deui sebagian arwah anu ningali ngan saukur ningali kedua matanya Rasul. Pada waktu itu ngan saukur ningali bola matanya Rasul saja, tidak melihat yang lain. Pasoro mangka eta si jalmi bakal jadi hafizul kalamillahi ta'ala, yaeta tahfidul Quran, orang yang menghafalkan Al-Quran, kalam-kalamullah. Masya Allah. Mungkin kita berhusnudzon orang-orang kecil ada umuran 7 tahun 8-9 tahun yang khatam Al-Quran 30 juz. Berarti di zaman arwah beliau pernah melihat kedua matanya baginda Nabi, maka dipermudah ketika menghafal Al-Quran. Masya Allah. Lagi orang kumai pernah ningali kan itu ya. Wallahu a'lam. Kembali baik introspeksi diri kita, mungkin kita tidak melihat pada waktu itu, maka wajar. Karena sanajan memang niat untuk menghafal Al-Quran, sampai ke kapolot naker mungkin di situ di alam arwah nanti ningali kedua matanya Rasul, yang mungkin sulit untuk menghatamkan Al-Quran. Gitu. Nah, ini suatu keistimewaan bagi-bagi
judul Quran yang waktu dulu pernah melihat dua bola matanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man ra'a hajibai fasara naqashan. Ada lagi sebagian arwah yang mana arwah tersebut hanya melihat dua pelipisnya Nabi, dua halisnya baginda Nabi saja. Maka fasara naqashan, maka orang tersebut akan menjadi tukang ukir. Nah, jadi kan ada pengrajin ya, tukang ukir. Nah, tukang ukir itu dulu di zaman arwah hanya melihat kedua halisnya Nabi saja. Maka masya Allah ketika dia mengukir sesuatu pasti indah. Nah, seperti panah dan lain sebagainya. Jadi keahlian itu ternyata memang sudah ada. Cuma kadang-kadang keahlian itu ada yang terpendam, ya. Yang tadi itu ya tul kadaek. Padahal mah di waktu dulu, di waktu zaman arwah, di zaman al-jali pernah melihat rupa baginda Nabi Musa ukur tadi itu ya dua halis, tetapi bakatnya tadi itu ya terpendam atau sulit. Karena tidak bawa kadaek. Ada bawa kadaek mah tadi itu ya, bisa bawa kadaek, mukir, bagus baik. Cepat gitu bawa keahlian. Jadi jalmi anu ngan saukur ningali dua pelipis kanjeng Nabi, dua halisna kanjeng Nabi, maka eta si jalmi engke di dunia nak jadi seorang tukang ukir. Wa minhum man ra'a udhunai fasara mustamian wa muqabilan. Maka ada lagi sebagian daripada arwah-arwah yang pada waktu itu hanya melihat uzunai, hanya melihat dua telinganya baginda Nabi saja, tidak melihat yang lainnya. Fasara mangka jalmi yang hanya melihat dua telinganya Nabi pada zaman arwah mustami'an wa muqabilan, orang tersebut akan menjadi mustami, pendengar setia. Nah, seperti para bapak-bapak jamaah di sini, mungkin pada waktu itu hanya melihat kedua telinganya kanjeng Nabi saja, jadi mustami. Cuma begitu juga, alhamdulillah, jadi mustami juga, karena masuk kategori peringkat yang ketiga. Kata Nabi, kun aliman, walatakun kun aliman, au muta'aliman, au mustami'an, au muhibban. Jadilah kamu ulama, enggak bisa jadi ulama, kamu ta'aliman, jadilah engkau seorang santri, penuntut ilmu. Masih belum bisa, kamu mustami'an, enggak bisa jadi santri, jadilah pendengar setia, kiai, ulama. Masih enggak bisa jadi mustami', kamu muhibban, jadilah seorang pencinta ulama, pencinta kiai. Walam takun rabi'an wa tahlid. Apabila tidak ada di dalam salah satu empat tadi, hancurlah kamu, kata Nabi. Masya Allah. Geus pangkawarah bejelema lamun teu aya dina opat kategori tadi. Jadi kiai henteu, jadi santri henteu, jadi mustami pendengar kiai henteu, cinta rasa kana kiai henteu, atuh geus jadi korompong bae eta mah. Geus arahadeun bae kitu. Maka alhamdulillah terjadi mustami gitu kasanya kurang. Alhamdulillah peringkat katilu eta ge terus aya poin gitu. Berarti jalmi anu ketika di zaman arwah nangan saukur ningali kedua telinganya baginda Nabi akan jadi seorang mustami, pendengar setianya kiai, au muqabilan, atau jadi pencinta Nabi ataupun orang yang menerima nasihat-nasihat kiai. Begitu. Kan ada non muslim juga yang tadi ketika dinasihati oleh kiai ulama dia menerima, tetapi tidak iman. Berarti orang tersebut waktu dulunya hanya melihat kedua telinga Nabi. Menerima nama,
Cuma secara keimanan kembali dengan diri. Nah, anu teu nerima tadi teh ya seperti kafir harobi, kafir anu benar-benar hayang ngaglutan merangan Islam. Tah eta mah geus nasehat narang geus tembus tah mah. Geus esek eta mah. Jahal. Itu kira-kira. Tah. Jadi jalmi anu pada waktu arwah nangan saukur ningali rupa baginda Nabi nyaeta dua telinganya saja pasora mustami'an wa muqabilan bakal jadi eta si jalmi seorang pendengar kiai dan penerima nasihatnya kiai. Masya Allah ya. Wa minhum man ra'a khudai fasara muhsinan wa akilan. Aya deui sabagian arwah anu ngan saukur ningali kana khudai kana kedua pipina Kanjeng Nabi, maka pasara muhsinan wa akilan eta si jalmi bakal jadi muhsinan, jalmi anu sae dina rupa, sae dina akhlakna, wa akilan jeung sae dina otakna, cerdas, tereh paham dina pelajaranna. Mangrot kayak kira-kira asup kali nanti kan iya. Jadi gitu. Ningali dua pipi baginda Nabi rupana dina waktu zaman arwah dulu di zaman ajali eta jami bakal dijantikeun ku Gusti Allah muhsinan wa akilan, sae dina perilaku, sae dina rupa jeung sae dina akal. Pan ayat bebel ge, bang tadi teh budak ngaos kana pahasan, bebel ieu mah. Doangna eta budak teu pernah ningali kedua pipinya Kanjeng Nabi bebel eta mah. Geus doang teh mah. Ayeuna gagal tapi cerdas ieu mah ye. Budakna pirsepeun mungkin dulu pernah melihat kedua pipinya baginda Nabi seperti itu. Jadi gambaran pikeun urang. Wa minhum man ra'a syafataihi fasara waziran. Ada lagi sebagian arwah yang hanya melihat rupanya baginda Nabi, hanya melihat syafataihi, kedua lambenya Kanjeng Nabi, kedua bibirnya Kanjeng Nabi, fasara waziran, maka orang tersebut akan menjadi patih. Kalau sekarang apa itu? Wakilnya. Jadi patih gitu. Teras deui wa minhum man ra'a anqahu fasara hakiman wa tabiban wa atoron. Aya deui sebagian arwah anu ngan saukur ningali nyaeta hidungnya Kanjeng Nabi, hakiman fasara hakiman, maka eta si jalmi bakal jadi seorang hakim, wa tabiban jeung jadi dokter, wa atoron jeung jadi pilot. Tah jadi keur di zaman arwah keur ketika urang ngan saukur ningali rupana Kanjeng Nabi, ngan saukur ningali hidungnya saja, maka gambarannya di dunia dia akan menjadi seorang hakim, atau jadi seorang dokter, atau jadi seorang pilot. Gitu. Kayak cenah ieu cek Nurul. Henteu merenang. Jadi dokter henteu, jadi hakim henteu, jadi pilot henteu. Cita-cita mah jadi dokter cenah ieu. Keur pas ditanya keur waktu SD Nurul pengen jadi apa? Jadi dokter, Bu. Kuari cenah misalkan jadi tukang kuli. Oh, atuh tadi teh haragap diri, berarti baheula nasim kuring teu ningali hidungnya Kanjeng Nabi. Keur lamun kabeneran mah ningali hidungnya Kanjeng Nabi,
maka bakal jadi hakim, jadi dokter atau jadi pilot. Ah cenah piraku atuh teu piraku eta gambaranna. Kun fayakun Allah berlaku bagi siapapun. Meskipun orang susah kira-kira punten. Keur baheula ningali hidungan Kanjeng Nabi, jelema susah piraku jadi dokter. Wallahu a'lam. Gak ada yang tahu kehendak Allah. Tetapi sudah dibuktikan barang pasti orang tersebut akan jadi dokter. Gitu. Maka berarti hakim, jaksa, para dokter, para pilot mungkin dulunya pernah melihat hidungnya baginda Nabi. Wa minhum man ra'a famu fasara shaiman. Aya deui sebagian arwah ngan saukur ningali kana mulutna Kanjeng Nabi. Fasara shaiman mangka eta si jalmi bakal jadi tukang puasa. Maksud tukang puasa kuat dina puasa. Kuat dina tatapakna. Rek puasa mati geni keur mati geni. Oh, Masya Allah kuat ya Pak. Karena keur lamun ningali kapungkurna di zaman arwah ningali tadi mulutnya Kanjeng Nabi diberi keistimewaan kuat dina puasa. Sanajan bari digawe ge puasa mah terus bae. Beuki eta mah bahanna diberi beuki dina puasa. Wa minhum man ra'a sanahu fasara hasnul wajhi minar rijali wa nisa'i. Aya deui sebagian arwah ngan saukur ningali kana giginya Kanjeng Nabi saja. Aya nu ningalina saukur buntu doang. Gitu. Eta si jalmi fasara hasnul wajhi minar rijali wan nisa'i. Bakal jadi eta si jalmi kasep bagus dina wajahna, mun lalaki mah kasep, mun awewe mah geulis. Kitu bae. Anu kasep ieu mah meureunnan keur baheula pernah ningali giginya Kanjeng Nabi. Lamun geulis ieu mah merasa bageulis ieu meureun baheula pernah ningali gigina Kanjeng Nabi. Jadi gitu. Cek ngeropi asup ke mana ya? Giginya doang ya mah. Nah, nulis lain. Mana bro? Yang di mana? Yang di mana? Wa minhum man ra'a lisanahu fasara rasulan baina sultaini. Aya deui sebagian arwah ngan saukur kanan ningali kana lisannya Kanjeng Nabi. Ningali kana lidahnya Kanjeng Nabi. Fasara rasulan mangka eta si jalmi bakal menjadi utusan baina sulataini antara dua sultan. Jadi mencak eta mah jadi nanggeun amun dikuari teh mah. Jadi utusan raja. Jadi utusan raja gitu. Namun keur urang di zaman ayeuna presiden teh boga naon tah? Duta besar menteri. Jadi duta gitu. Menyampaikan pesan-pesan kepada negara lain, kesultan lain. Nah, eta jalmi keur ketika di zaman arwangan saukur ningali kana lisana baginda Nabi, maka eta si jalmi bakal jadi utusan seorang raja, jadi duta negara. Wa minhum man ra'al qawm fasara wa'idan wa nasihan wa mu'adzinan. Aya deui sebagian arwah anu mana eta arwah teh ngan saukur ningali kana ieu tenggorokan Kanjeng Nabi. Nah disebutna Leher. Nah, leher. Tenggorokan hanya melihat ini saja. Di zaman arwahna teh eta si jalmi bakal jadi wa'alian. Ya eta jadi jalmi anu sok mituturan jalmi, tegasna jadi mudai pendakwah.
atawa deui eta si jalmi jadi muadzin, orang anu resep kana adzan, atawa jadi nasihan jalmi penasehat gitu. Jadi keur lamun di zaman arwah di zaman ajal itu ya si jalmi ruh na jalmi ngan saukur ningali kana nyaeta leher na Kanjeng Nabi, tenggorokannya Kanjeng Nabi, sudah dipastikan orang tersebut akan menjadi seorang mudai, seorang dai, penceramah, atau sebagai nasihat, orang yang menasehati, atau muadzinan, atau seorang muadzin yang sering azan. Mungkin sahabat Rasul Sayyidina Bilal waktu dulu di zaman arwah melihat yaitu tenggorokannya Kanjeng Nabi, maka Sayyidina Bilal dijadikan oleh Kanjeng Nabi yaitu orang yang pertama kali mengumandangkan azan. Berarti orang-orang yang adzan ayeuna keur dulu nak pernah melihat tenggorokannya Kanjeng Nabi. Benar cenah jak mangrok kulama urang bukan nama rahasia cenah ya adzan. Geus ngulak meureun ieu mangrokan teh neuleuh baheula. Ari mangasan meningali eta tah keur meureun zaman arwah teh tenggorokannya Kanjeng Nabi, maka di daerah sok adzan teh ya. Itu masyaallah. Itu manggih cong. Oh deui. Masya Allah masih panjangnya. Seueur keneh gambaran-gambaran nyata melihat rupa Kanjeng Nabi yang di zaman arwah tersebut. Urang teraskeun wa minhum man ra'a li haiti fasara muhahidan fi sabilillah. Aya deui sebagian arwah pada waktu itu hanya melihat janggutnya Kanjeng Nabi. Eta si jalmi fasara muhahidan fi sabilillah. Eta si jalmi mujahidan fi sabilillah, akan jadi seorang mujahid di jalan Allah. Maksudnya gitu. Jadi mujahid fisabilillah, orang yang menegakkan agama Allah, ternyata dulu arwah-arwahnya melihat yaitu janggotnya Kanjeng Nabi, maka jelas sudah dipastikan orang tersebut akan menjadi mujahid fisabilillah, orang yang mengagungkan agama Allah. Wa minhum man ra'a ataqahu fasara tajron. Aya deui sabagian arwah anu ngan saukur ningali kana ataqah. Ataqah di dieu tak. Oh, anakohu walikat tak gitu kan. Jadi ada sebagian arwah ngan saukur ningali karena tak-taknya baginda Nabi. Pundaknya baginda Nabi. Fasorata jiron, maka eta si jalmi bakal jadi tajir. Naik tajir melintir maksudnya. Jadi seorang pedagang. Jadi dapat kita lihat pedagang-pedagang yang ada di daerah
negara kita dan di negara lain, di dunia malahan jelma anu resep dagang, anu memang boga bakat dagang, ternyata dulunya di zaman arwah, di zaman ajali hanya melihat pundaknya Nabi saja. Maka dapat dipastikan orang tersebut ahli di dalam bidang perdagangan. Gitu. Wa minhum man ra'a adodai fasara farisan wa sayyakon. Aya deui sebagian arwah anu ngan saukur ningali kana adodai. Naon adodai di dieu teh? Bahu, dua bahunya Kanjeng Nabi. Fasara farisan, maka eta si jalmi bakal jadi tukang joki kuda, pengemudi kuda. Naon disebutna geun? Tukang lumpak kuda teh ya, balap kuda. Eta si jalmi keur lamun di zaman arwah teh ningali kana dua bahuna Kanjeng Nabi, sudah dipastikan orang tersebut akan menjadi seorang penunggang kuda. Wasayafan, dan ahli pedang. Hebat ieu mah jawara. Sok dak-dak mau golok bae ieu meureunang baheulana nempok kedua bahunya Kanjeng Nabi. Gangster. Tukang bacok. Perang naon gitu nya. Ahli pedang gitu. Dina pedang nepeuh hebat. Wa min man ra'a dadaul aimani. Aya deui sebagian arwah ngan saukur ningali kana bahu anu bahu kananna Kanjeng Nabi. Pasara hujaman, maka eta si jalmi sudah dipastikan menjadi tukang candu, tukang cetok, tukang anu ngalagetih. Gitu. Sebenarnya anu tukang ngalagetih teh ya, tukang nyanduk. Eta ternyata dulu di zaman arwahnya hanya melihat bahu kanannya Kanjeng Nabi saja, maka si jalmi teh boga keahlian dina bidang mengambil darah. Itu hujama. Wa min man ra'a ududahul aisara fasara jahilan. Aya deui sebagian arwah ngan saukur ningali kana bahu kirina Kanjeng Nabi fasara jahilan. Maka eta si jalmi sudah dipastikan akan menjadi jahilan, seorang yang bodoh. Masya Allah, tadi yang merenang di jelema nu bodoh saukur ningali kana bahu kiri Kanjeng Nabi. Sudah dipastikan orang tersebut jadi orang yang bodoh. Rek belajar buku mage gambaran kitu mah terus kitu. Wa minhum man ra'a kafahul aimani fasara syarafan. Aya deui sebagian arwah anu ngan saukur ningali kana naon kafaihil aimani, kana dampalengan katuhuna Kanjeng Nabi pasoro sorofan, maka eta si jalmi sudah dipastikan bakal jadi tukang anu sok ngojol-ngojolkeun duit. Nah eta kenal bang keliling gitu, anu ngojolkeun duit beneran pegawai bank meureun kira-kira gitunya. Jadi jalmi
Jadi ruh-ruhna jalmi ngan saukur ningali kana dua telapak kaki, telapak kanannya Kanjeng Nabi sorofan, maka sudah dipastikan jalmi tersebut akan menjadi tukang ngojol duit, tukang nuker-nukerkeun duit, samodel meureunana pegawai bank meureun kitu. Ras deui watorozan lamun teu jadi tukang pegawai bank jadi torozan nyaeta tukang ahli ngabedil, tukang ngeker ya, tukang bantil. Iya dong kira-kira. Ini masuk tukang tembak ini mah. Tentara maksudnya. Polisi. Oh lain tukang bedil, tukang bordil gitu ta. Bordir. Ngejahit ya. Tukang jahit. Tukang jahit. Punten lain tukang bedil, bordil. Usen. Nah, tukang jahit ta eta Edi. kemungkinan di zaman arwah dulunya yaitu hanya melihat telapak tangannya Kanjeng Nabi saja. Maka sudah dipastikan yang pertama tadi akan menjadi tukang bank, pegawai bank, atau jadi tukang bordil, Tukang jahit. tukang jahit gitu. Terus deui wa minhu man ra'a kafail aisara fasara kailan aya deui sebagian arwah-arwah anu mansa ukur ningali kana telapak tangan Kanjeng Nabi anu kencak anu kiri. Pasoro kailan maka sudah dipastikan eta si jalmi engkena bakal jadi tukang taker. Tukang taker ya, tukang anu nakeran eta mah Beas, tukang tangkil nakeran meureunna. emas meureunnan kitu. Ahli timbangan lah intina mah. Tukang timbang. Gitu. Wa minhum man ra'a yadayhi fasara syaikhan wa kaisan. Aya deui sebagian arwah-arwangan saukur ningali kana rupana Kanjeng Nabi nyaeta ningali kana dua tangannya saja. Fasara syaikhan, maka sudah dipastikan eta si jalmi bakal jadi seorang syaikhon wa kaisan. Namun geun syaikhon di dieu teh. Syaikhon orang tua yang pelupa, wa kaisan atau orang yang pintar gitu. Kona syahyan wa kaisan gitu tah punten. Lain syekhona syahyan. Syahyan di dieu teh ya orang yang minuman rohayadaihi fasoro syahyan wa kaisan. Jadi sebagian arwah aya nu ningali kana rupana Kanjeng Nabi nyaeta ningali kana dua tangannya Kanjeng Nabi fasara sahyan wa kaisan, maka jalmi sudah dipastikan akan jadi sok tukang rupa atau pinter. Jadi aya nu pinter aya nu tukang pohoan gitu meureunna Pikun. nah sahyan ini. Nah, aya meureun kolot yang masih kene jeli gitunya, aya nu tos sepuh meureun sok pelupa. Anu ngora ge aya nu pohoan mah. Siraup. Kalak nih. Pohon banyak. Wa minhum man ra'a kafahilai sarafa sarafa hilan.
aya deui sebagaian arwah-arwah anu ningali rupana Kanjeng Nabi nyaeta telapak tangan kirinya Kanjeng Nabi fasoro bakhilan, maka eta si jalmi sudah dipastikan yaitu bakhilan, orang yang bakhil, orang anu koret. Oh, jadi jalma anu pelit anu koret mah nyaeta keur di zaman ajali, di zaman arwah ngan saukur ningali telapak tangan Kanjeng Nabi anu kiri. Sudah dipastikan eta pelit ngerege hesek katumbar jahe nu kitu kudu ditege. Oh, itu mah gambaran baik gitu. Bukan berarti orang tadi menyangka itu memang gitu, teman gambaran. Hesek meureun tabiatna eta dilingitkeun ge meureun. Itu kira-kira. Wa min man ra'a dzuru kafail aimani. Aya di sebagian arwah anu ningali kana rupana Kanjeng Nabi ngan saukur ningali kana telapak tangan yang kanan anu dohir. Nah, disebut nagen. Kalau ini telapak tangan aja naon? Tonggong leungeun. Nah, bahasa urang nagen. Tonggong leungeun teh nya. Ngan saukur ningali tonggong leungeun katuhuna Kanjeng Nabi doang. Tah pasoro maka sudah dipastikan eta si jalmi kitu nyaeta tobahon nyaeta seorang tukang koki, tukang masak. Nah yang sok koki bae. Cenah ieu mah beda amat pahami mah nyambelna ngeunah, masakna ngeunah meureunan baheulana. Dari zaman arwah teh ngeun saukur ningali nyaeta telapak tangan tonggong leungeun Kanjeng Nabi nu katuhu. Sedep bae masakanna, enak bae. Kata koki eta dong kata. Ngurul aja dah. Seorang koki mungkin eta di zaman arwahna eta ngeun saukur ningali tonggong leungeun kanu katuhuna Kanjeng Nabi, maka sudah dipastikan orang tersebut memiliki bakat seorang koki. Mana bagian gitu. Oh, mana? Ini seblak be? Pintar. Man ro'a ana milihi laisari pasoro katiban. Aya deui sebagian arwah anu ngan saukur ningali kana mang pirang-pirang dari ji tangannya Kanjeng Nabi. Nah disebutna ieu ya. Jari ramo. Jari-jarinya Kanjeng Nabi yang kiri. Di zaman arwah ngan saukur ningali rupana Kanjeng Nabi ngan saukur jari-jari kirinya Kanjeng Nabi, kirinya jari-jari tangan kirinya Kanjeng Nabi saja, maka sudah dipastikan pasoro katiban, orang tersebut menjadi katiban, tukang catat, sekretaris. Bukan kalian di bidang nulis main nama. Jadi tulisannya bagus baik itu. Cari kira-kira catat. Jadi di zaman arwah nangan saukur ningali rupa Kanjeng Nabi jari-jari kirinya Kanjeng Nabi, jari-jari tangan kirinya Kanjeng Nabi, sudah dipastikan orang tersebut ahli di bidang katiban, yaitu pencatat. Dari pencatat naon misalkan naon ngaranna parijetan tanah teh tanah ngaranna PPAT. nah tanah nulisan eta kan pokoknya tukang tulisan tulisan begitu eta Juru tulis. tukang juru tulis. Wa minhum man ra'a asabi'il ya'yuna fasara khayaton.
Aya deui sebagian arwah teh ngan saukur ningali rupa Kanjeng Nabi, ngan saukur ningali kana asobi al-yumna, ningali kana mang pirang-pirang dariji tangannya Kanjeng Nabi. Darijina Kanjeng Nabi anu katuhu fasorohoyaton, maka eta si jalmi sudah dipastikan bakal jadi tukang jahit. Gitu, tukang jahit. Wa minhum man ra'a as-sabil fasoroh hadidan atau hadadan. Dina sebagian arwah aya anu ngan saukur ningali kana dariji. Angka tadi teh dariji ya. Jari-jarinya tangan Kanjeng Nabi yang kiri. Dari dariji teh anu kiri. Maka sudah dipastikan eta si jalmi bakal jadi hadadan, tukang pandai, tukang ngeunang golok, Onggo dan lain sebagainya. Merenang ke zaman arwana kan saukur ningali dariji Kanjeng Nabi, jari-jari Kanjeng Nabi anu kiri. Berarti boga kalian tukang pandai. Dengan golok. Wa minhum man ra'a sadrahu fasara aliman wa muqarriman wa muttaqidan. Aya deui sebagian arwah teh aya anu ningali kana rupana Kanjeng Nabi, ngan saukur ningali kana pelebah dadana Kanjeng Nabi doang. Pasoro aliman, maka eta si jalmi sudah dipastikan akan menjadi seorang alim, seorang yang mengerti tentang ilmu agama. Atawa muqarriman, orang yang dianggap mulia, jadi jelma terhormat, jelma kapandang. Wa mujtahidan, atau seorang mujtahid. Gitu. Jadi lamun ningali dadanya Kanjeng Nabi di zaman arwah, eta sudah dipastikan jadi seorang alim, seorang yang mulia, seorang yang mujtahid di jalan Allah. Masya Allah ya. Wa minhum man ra'a zaruhu fasara mutawasi'an wa muta'ian. Aya deui sebagian arwah teh ngan saukur ningali kana tonggongna Kanjeng Nabi doang. Naon bahasa Indonesia na tonggong? Punggung. Hanya melihat punggungnya Kanjeng Nabi saja. Fasara mutawadi'an wa muti'an. Sudah dipastikan eta si jalmi teh sok handap asor, mutawadi'an, rendah diri, muti'an, jalmi anu taat ka Allah, tara ngalarorakeun kana parentahan Allah, li amri syar'i, tegasna kana parentahan syara. Jadi jelma anu ketika di zaman arwahna ngan saukur ningali kana punggungnya Kanjeng Nabi, maka sudah dipastikan orang tersebut orangnya tawadu, DP handap asor, wa muti'an li amri syar'i, dan orangnya taat terhadap perintah-perintah Allah di dalam syariat Islam.
Wa min man ra'a janbai fasorogo jian. Aya deui sebagian arwah-arwangan saukur ningali kana janbai kana lambung dua lambungna Kanjeng Nabi. Ari lambung teh bahasa Sunda na lambung. Lambung bae. Lambung. Lambung bae. Jadi di zaman arwah teh aya roh-roh teh arwah-arwangan sok ningali kana lambungna Kanjeng Nabi doang. Dua lambung. Lambung Kanjeng Nabi. Maka fasoro gozian sudah dipastikan eta si Jalmi bakal jadi ahli tukang perang. Tuh, ieu mah dina perangna luar biasa. Wa min man ra'a batnahu ipan beuteung ieu mah ajan baina geun tadi teh. Ai lambung jeung beuteung bedana naon? Beremu marambung beremu beuteup beremu mata bubuk merenya. Lambung masing meureun ge ke kampung. Betul, pengisi lagi lambung lagi deui. Ke kampung di lambung mah. Lain deui. Mak. Ya, lambung makan. Patau jeung aya di sebagian arwah-arwah anu ngan saukur ningali kana rupana Kanjeng Nabi nyaeta ngan saukur ningali kana perutnya saja. Fasorokonian wa zaidan sudah dipastikan eta si Jalmi bakal jadi konian. Jalmi anu konaah, jelma anu rumasa. Sok rumasa teh kitu kana kaayaan berarti Jalmi teh kapungkurna di zaman arwah ningali kana perutnya Kanjeng Nabi. Cara muluk-muluk mencegah maka hayangna teh mah sapanggina bae. Berarti eta Jalmi teh anu kapungkur di zaman arwahna ningali kana perutna Kanjeng Nabi. Konaah itu jantung wazahidan jeung dari mazuhud zuhud teh sami kitu ari qanaah mah tadi teh apa adanya ari zuhud mah hati-hati dina sagala kahirupanana samodel mun tuang tadi teh hati-hati dina barang tuangna ieu apa haram apa halalna itu doang dina sapa pake baju dan lain sebagainya dina kata juhud didinya eta tadi teh kehati-hatian di dalam bidang apapun dina peribadahan baik dina segi makanan dan lain sebagainya teras dinya setik teh ieu wa minhum man ra'a rukbatayhi fasara raki'an wa sajidan. Aya deui sebagian arwah-arwah anu ngan saukur ningali kana rupana Kanjeng Nabi nyata ngan saukur ningali nyaon tah rukbatayhi dua dengkulna Kanjeng Nabi doang ningali kana dua dengkulna doang. Fasororokian wasajidan maka sudah dipastikan eta si Jalmi jadi tukang ruku jeung tukang sujud. Naon maksudna? Daek dina ngalaksanakeun ibadah salat nah ruku sujud teh baik pasunahana. Ya urang kudu ngomongkeun padu sunahna ge ieu beuki dina salat teh Tentem ya. Pentingna baik duhana Silurul be. Saya tangan di zaman arwana dari dua dengkul Kanjeng Nabi maka orang tersebut dipastikan tadi jadi ahli tukang rukunya ahli tukang sujud tegasna ahli ibadah resep dina sholat cek mangroob jauh ulama ulama meureun yang tempoyo
Karena dua lutut nak Kanjeng Nabi mengatakan hulap karena rukunya sujud. Eta. Jadi ayat keutamaan mungkin orang yang dulu di zaman arwah itu melihat rupa nak Kanjeng Nabi ngan saeukeun ningali dekul, rajin we sapoe salat. Nah eta ngareunaan. Si Nurul. Tukang sujud. Gitu. Beki si Nurul mah beuh. Bekinya. Serius beki mah. Molor. Jadi tukang molor tacan aya di dia ya. Aidan ari tukang molor ini. Mami, begitu. Belum jadi asma. Wa minhum man ra'a rijlaihi fasara sayadan. Aya deui sebagian arwah-arwah nu ningali kana rupana Kanjeng Nabi ngan saukur ningali kana dua sampeana Kanjeng Nabi doang. Ngan saukur ningali kana dua kakinya Kanjeng Nabi saja. Pasoro soyadan maka sudah dipastikan eta si jalmi jadi tukang naon ya soyadan berburu. Beuh. Ala belut, buru belut. Tata qadamai aya deui sebagian arwah-arwah ngan saukur ningali kana luhureun qadamai. Ari qadamai teh nanta luhur tapi nanya luhureun dampal suku ngan saukur ningali luhureun dampal sukuna Kanjeng Nabi doang. Dua dampal anu luhureun nya dampal luhureun kakinya Kanjeng Nabi. Pasoro masyan mangka eta si jalmi sudah dipastikan nyaeta tukang lelempangan. Jago kuat di mati lelempangna ya. Baduy. Dina ieu. Urang Baduy. baduy. Make motor ieu kula mah teh rasa lempang cenah gitu. Bedas dina lempangna ieu lempang sukuna. Si Apit mun urang mah. Jauh-jauh ke Petani. Sa. Senajah. Jadi ngan saukur di zaman arwana ningali rupa Kanjeng Nabi nyaeta luhureun dua dampal kakinya Kanjeng Nabi eta jadi jalmi teh bakal jadi masian tukang lelempangan. Kuat di lelempangna eta mah. Gitu. Wa min umman ra'atallahu fasara muknian wa sahibat atburin. Aya deui sebagian arwah-arwah anu ngan saukur ningali naon geun ieu teh man lam yara minhu syai'an. Tapi ieu lamun naon ieu nya tuh berarti saya bakat naon geus uji zaman eta ningali eta dong tolan apa hilap temanana tukang lalakon yang deui jadi tukang lalakon itu mun jadi jelema suki jadi jelema tukang lalakon. Tah ieu deui tras wa min umman lam yara minhu syai'an. Aya deui sebagian arwah penutupan ya. Aya deui sebagian arwah-arwah anu teu ningali sama sekali eta mah kana rupana Kanjeng Nabi, teu ningali kana anggota tubuhna Kanjeng Nabi hiji-hiji pun. Masyaallah ieu mah teu ningali sama sekali pakana Yahudian au Nasranian au kafiron au majusian. Maka eta si jalmi sudah dipastikan anu keur di zaman arwah di zaman ajali teh teu ningali dina rupana Kanjeng Nabi, teu ningali kana anggota tubuhna Kanjeng Nabi hiji acan, sudah dipastikan eta si jalmi pakana Yahudian jadi
keayaan seorang Yahudi atau Nasranian atau jadi seorang Nasrani au kafiron atau jadi seorang kafir au majusian atau jadi seorang majusi. Nauzubillahi min zalik. Mudah-mudahan orang dihindarkeun tina eta. Masya Allah, hari nama ningali sama sekali mah harita. Karena imapan suruh iya bukan jeung Gusti Allah diparentah sadayana arwah. Dina sadayana arwah di zaman Nabi Adam sampieun ka urang suruh ningalikeun kana rupana Kanjeng Nabi anu aya di jero lampu tadi teh ya. Jadi aya nu ningali sirahna doang, aya nu ningali cepilna doang, ningali giginya. Tadi yang sakur anggota-anggotana tubuhna Kanjeng Nabi doang. Ieu mah jalmi-jalmi dina arwah-arwah jalmi teh ya aya anu sakur anu teu ningali sama sekali gitu tah. Ningali sama sekali karena rupana Kanjeng Nabi sudah dipastikan jelma tadi teh kafir, mungkin bahana majusi atau jadi jelma Nasrani atau golongan majusi. Auzubillah. Wa min umanam yangdur an pasoro mudahnya li rububiyati kalgori kawiri minal kufari. Tak anu tadi mante bisa ningali gitu. Ari ieu mah lam yangdur anu henteu bisa ningali sarua ini ya. Nu tadi teh mante ningali sama sekali karena hiji perkara naon-naon. Ieu mah teu dibere hayang ningali gitu tah. Ari itu mamaksakeun arwah-arwah teh ningali dina lampu teh tapi teu ningali kana rupana Kanjeng Nabi. Tah eta mah jadi seorang Yahudi kafir ya majusi atau Nasrani. Ieu mah manehna sebagian arwah aya anu endung ningali sama sekali gitu tah. Karena rupana Kanjeng Nabi teh endung. Terus Allah tinggali tuh karena rupana Kanjeng Nabi Muhammad. Kami mah ogah. Endung ningali barang. Kok kana mah hayang ngeunggam mah. Ali meningali gitu. Pasara mudahnya nirubu biyati kal goro anhu wa ghairihi minal kufari. Maka eta si jalmi sudah dipastikan akan menjadi mudahnya nirubiati kal goro masal anhu wa ghairihi minal kufari. Jalma anu ngaku-ngaku dina masalah kapangeranan samodel doang eta Ahmad Musadek ngaku-ngaku Tuhan hayang disembah parah eta mah. Jadi saban-saban baheula teh anu hayang disembah-sembah didewa-dewakeun kitu tah eta ternyata baheula keur di zaman arwah belum sama sekali ningali kana rupana Kanjeng Nabi. Makana marena mah hayang disembah-sembah, hayang dipuja-puja gitu. Bandil. Seperti tadi tehnya Korun, seperti tadi Fir'aun, wa ghairihi minal kufar. Selain daripada eta pokoknya anu tergolong tina orang-orang yang kafir. Jadi golongan-golongan anu hayangna disembah-sembah gitu. Di Tuhan-Tuhan manehna. Tah eta ternyata aya arwah-arwah anu endung sama sekali enggak mau ningali kana rupana Kanjeng Nabi. Tah eta jelema tadi teh hayangna tadi dipuja-puja disembah-sembah tadi teh ku jelema seperti Fir'aun gitu. Ngaku-ngaku Tuhan, Dajjal ngaku-ngaku Tuhan. Dari golongan-golongan orang yang kafir yang mengaku Tuhan, mengaku malaikat, doang lain sebagainya tanya, seueur ngaku nabi, padahal mah lah nabi abadi cek Kanjeng Nabi, tos Kanjeng Nabi mah tos kaula mah jadi nabi, ngaku-ngaku yang jadi nabi. Nah tadi eta baheulana teu ningali kana rupana Kanjeng Nabi, maksudna alim ningali gitu. Nah itulah
saking seueurna tadi anu tos dicarioskeun eta mangrupi-rupi arwah-arwah anu tacan dicipta ku Gusti Allah alam dunia. Jadi ruh-rohna teh arwah-arwahna dikumpulkeun heula ditingalikeun heula kana nabi nyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doang tadi aya nu saukur ningali sirahna wungkul aya ningali talapak tanganna wungkul aya ningali kana dada anggota tubuhna. Jadi teu aya teu sadayana. Tah eta ternyata aya bakat aya jadi keistimewaan bakal dina dirina tadi teh tah eta mah gambaran pikeun urang meureun urang keur introspeksi diri jadi kieu eta meureun baheulana kitu. Nah eta mah kembali ka dinya. Mudah-mudahan ieu teh caritaan-caritaan teh sejarah anu ngajadikeun urang sadaya nyaeta terang kana riwayat awal mulana nyaeta terjadinya kehidupan tadi mengenai tentang roh baik ternyata panjang kisahna awal mulana kieu kitu. Nah mudah-mudahan ngajadikeun urang sadaya tambah keimanan dina diri urang sadaya bahwa percaya kana anu gaib anu maha gaib tegasna Allah Subhanahu wa taala sareng naon-naon anu parantos diciptakeun ku Gusti Allah taala jeung naon-naon anu dikutrot sareng irodatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadaya. Sakieu mungkin anu tiasa kusim abdi dijelaskan diterangkan kirang langkung nganyuhunkeun dihapunten. Billahil hidayah wa taufik wa hasbunallah wa ni'mar rafiq. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.